Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan dibubuh ku kabul anu maha agung. Dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci. Urang ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemeut urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Bengkok Sinembah bagian anu kaopat. Ieu dongeng Bengkok Sinembah mangrupikeun buah karyana Kang Heri Supriyadi ti palihan Cianjur. Kangge Kang Heri Supriyadi ngaturkeun rewunuhun laksaketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel AT Official ieu. Pamudah-mudahan Kang Heri Supriyadi kalih keluargi khususna umumna sadayana kaum mitra anu satia manco ngabandungan ieu dongeng, mudah-mudahan sing aya dina ginanjar kawilujengan mulus rahayu berkah salamat dipaparin kaberkahan dina milik rizkina saalit sing mahi seueur sing nyesa. Sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula ngarah langkung pogot sarang langkung sumanget deui kasih mamang dina enggoning medar ieu dongengna. Ing hilap di like di komennya anu saseueur-seueurna. Sok di komen. Da sabab mamang mah sok resep kitu upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun kitu. Carana mah gampilnya kantun disalin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram. Atanapi nadai dina grup-grup WhatsApp. Seueur lainnya media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Sok dibagikeunnya ngarah langkung seueur deui anu ngiring manco ngabandungan ieu dongeng. Atuh sumangga ngarah teu nyangkolong ting kana waktos, ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Bengkok Sinembah bagian anu kaopat. Kamari teh nembe dugi ka Kang Anan, Katut, Kang Oyo di piwarang lebet ka guha Kubah Goda. Kumasalah jengna, sor cikopina, betot simutna, pagan hela tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel, uzelang di tengah jalan. Tumpak dung-dung, des! Wargi sadayana, kayaan di jero guha pohara pisan poekna. Kang Anan maparah lengka dabubuhan teu katempo ngupetkeun curug-curug acan. Sedengkeun ari Kang Oyo rerempodan bari nyekelan kana cangkeng Kang Anan. Ngajedog atuh getek-getek yuk, getek-getek lepaskeun. Kang Anan nepak leungeun Kang Oyo, sorana anu semu ngaweuhan kawantu di jero guha. Siunan oi, sina anu ngarontok bujur kami manangan. His, kawas anu heueuh atuh bet ngajak tatanya sagarupa. Ari hok geus sieun nya maneh teh yuk. Ih, da sugan teh moal kieunan oi. Asugan teh moal pikasieunan model kieu. Geus atuh, ari ayeuna kumaha atuh yo? Dak balik deui urang teh. Nya kagok atunan, kagok tuluykeun wae. Nya ngajedog atuh matak oge, ieu getek gera. Atuh dah, brai. Teuing sinar ti mana? Kayaan di jero guha ngadadak caang. Caang teu jauh beda jeung mangsa beurang. Kang Anan jeung Kang Oyo pohara pisan ngagebegna. Red ka ditu, red ka dieu. Muteran sakurilingin rohangan gua. Atra pisan ayeuna mah rentulna batu anu laluputan. Bangun leueur katempona. Batu nyaruncung anu pating garantung dina lalangit gua, ngecelak-ngecelakeun cai. Maseuhan batu anu aya di handapeunana. Hiak.
Harita ngahiliu ir kambe bau bangke ku Kang Oyo. Duh, bau bangkenan oi. Ayang. Ada uta. Ada uta. Paroman Kang Oyo siga nu mural kacii da. Nepi ka meh-mehan ongkek sagarupa. Kang Anan kurang kerung, alatan teu ngarti. Sabab patukang tonggong pisan jeung ambe jeung aambeuan dirina. Sabab kaambeuna ku manehna mah seungit sarupaning kembang malati anu seungitna taya bebandingana. Ih. Ari maneh weureu gadung sugan saryo. Sakitu seungitna seger kieu disebut bau bangke. Cager teu maneh teh yo. Seungit-seungit ponol maneh deuleuh. Teu kuat. Seungit ponol meh. Sora Kang Oyo jadi ngirung alatan keur dina kayaan mengek irungna. Reket sorolok. Kadenge ku Kang Oyo jeung ku Kang Anan aya sora panto anu muka. Gancang dua nanang ngalieu kana datangna sora. Teu jauh tina sangkaan, tetela bener. Di hareupeunana aya sarupaning panto tina batu anu muka ku sorangan. Nan, nan, Kang Oyo tipe perekat nyekelan pigelangan Kang Anan. Ih, ngajedog atuh saryo ngajedog. Ih, nyarari awak ini cekelan ku maneh, cicing. Kang Anan ngepeskeun leungeun Kang Oyo kalayan siga anu pohara pisan jengkelna. Mangga, arasup ka jero. Harita aya sora awewe anu pohara pisan halimpuna kadengena ku Kang Anan mah. Tapi lain deui ari kadengena ku Kang Oyo mah. Sorana berat semupeura estuning pikasieuneun. Nan. Nan. Ngajedog, ngajedog. Ih, teu cicing pisan atuh saryo. Sanggeus ngepeskeun deui cekelan leungeun Kang Oyo. Kang Anan ngamimitian ngalingkahkeun sukuna murupan to batu anu cikeneh muka ku sorangan. Kapaksa Kang Oyo oge nuturkeun bari ti paparekat deui nyekelan pigelangan Kang Anan. Orolo, orolo. Kang Oyo utah babalongkengan. Sabab kaambe bau bangke anu leuwih kuat batan samemehna. Ari Kang Anan mah malah siga anu seger ngambeuna teh. Salengkah, dua lengkah, Kang Anan jeung Kang Oyo antuk nama ngaliwatan lawang panto batu. Lalega di eta ruhangan teh. Teu beda we jeung ruhangan imah biasa. Malah mah loba barang-barang imah anu harade sagarupa. Atrapisan dina panempo Kang Oyo, aya dedegan awewe anu keur ngajanteng dina kayaan nonggongan. Pakaian bodasna anu semu kucel. Ngagapui nepi kana lantai guha. Buuk eta awewe katembong cawiwig demang rupa. Tungtung ramona ranggoas dipapaes ku panjangna kuku anu semu haride. Nan, nan, nan. Kang Oyo ngalaleper bari mingkin ti paparekat nyekelan pigelangan Kang Anan. Ih, ari sia ku naon saryo? Bure gadung sia teh saryo? Kang Anan siga nu geus ampir beak kasabaranana. Itu dulu, tempo, tempo yo tempo. Kang Oyo teu tunjuk ka dedegan awewe anu masih dina kayaan nonggongan dirina. Dumadakan kaambe bau cihangseur tina calana Kang Oyo. Dedegan awewe anu ditunjuk ku Kang Oyo seutik-seutik harita malikeun awakna. Nyeh. Ngajak seuri eta awewe teh. Jurig. Kang Oyo pohara ngagebegna mangsa neuteup beungeut eta jirim anu pohara pikasieuneunana. Panona deklok huntuna rang ngeteng siga huntu hiu. Dina irung jeung pipina anu semu buruk. Wetai bilatung anu meh sagede-gede cinggir budak. Berengbeng. Pecir. Kungsi mikir dua kali, Kang Oyo langsung lompat ti paparetot. Cedung, geblung, waduh.
sabaraha kali Kang Oyo nubruk rentulna batu. Tapi siga anu teu dirasa, alatan kasieun leuwih gede batan kanyerina. Brengbeng deui Kang Oyo neruskeun lumpatna. Sedengkeun adik Kang Anan mah malah siga anu bingung nempo pamolah anu jadi sobatna samodel kitu teh. Sabab ari dina panempo Kang Anan mah eta awewe teh mangrupa dedeg wanoja anu puhara pisan geulis na hade rupa. Irungna bangir kuwung-kuwungan, gadona endog sapotong le endog sasayang. Kalayan keureutan beungeut anu ngadaun seureuh sarta mi banda pakulitan anu koneng umyang. Serina nembongkeun bodasna jajaran huntu anu puhara pisan meresna. Saha ngaran maneh? Tanya eta wanoja. Wasta abdi mah Anan Nyai. Dupi jenengan salira Nyai teh saha manawi? Ngaran kuring Komala. Rek naon maneh datang-datang ka dieu? Tanya eta wanoja anu ngakukeun ngaran Komala. Abdi sareng rerencangan teh kumawantun ka dieu dipiwarang ku Bagoda Nyai. Maksad mah saja nyuhunkeun pitulung we supados sugih ku dunia barana. Kang Anan ngomongna siga nu rada sieun. Gampang. Gampang hayang beunghar mah. Ngan tapi aya syaratna. Dupi naon syaratna teh Nyai? Gampang. Anjeun kudu daek ngalayanan kuri. Abdi mah tos gaduh istri Nyai. Teu jadi masalah. Anu penting mah maneh daek ngalayanan kuri. Mung sakitu syaratna teh Nyai. Cik kami oge gampang. Ngan ukur sakitu syarat ti kami mah, lamun maneh hayang beunghar. Teu nyuhunkeun wadal mangrupi orok atawa parawan, parawan atanapi sabangsana Nyai. Henteu. Moal kuring mah moal menta wadal. Sabab kuring mah teu beuki nu karari itu. Cukup anjeun we muaskeun birahi kuring. Nyai moal ngaganggu kapayuna ka keluarga abdi Nyai. Tong sieun. Kami mah moal ngaganggu. Ngan sarupa saumpama kuring ka kandungan. Rek mi hape we utun inji dina beuteung pamajikan maneh. Da dina beuteung kuring mah moal lila hirupna. Kang Anan bengong mangsa Nyi Komala ngomong kitu teh. Kunaon ngadon ngalamun kitu? Kumaha kira-kira na anjeun sanggup? Tanyana Nyi Komala. Upami kitu mah nyamangga abdi sanggem Nyai. Alus. Alus ari kitu mah sarna. Rada kukurayeun pikeung Kang Anan mangsa Nyi Komala keur seserian teh. Hayu, ayeuna mah baturan kuring tuh di belah ditu. Kadieu, kadieu. Nyi Komala nunjuk kana ranjang anu kasurna ditutupan ku spray sutra. Siga anu kasirep Kang Anan ukur unggek sarta ngagugu kana pangajak eta wanoja. Gek Kang Anan diup pageye-geye jeung Nyi Komala dina tungtung risba. Rasa endah dumadakan nyaliara. Seseleket ngesian sakur-sakur dolongkrang rasana. Ragamang Nyi Komala mimiti ngeragamang melitkeun leungeuna kana cangkeng Kang Anan. Kang Anan ngan ukur cicing bari ngararasakeun getih birahi anu mimiti pating saleor karasana surser tiluhur nepi ka handak. Nyai, saumpami tekebat Kang Anan nyaritana sabab Nyi Komala kaburu ngantalkeun curug kana biwirna.
Kang Anan padu teteup jeung Nyi Komala. Sernud. Karasa aya anu ngajedud kana hate Kang Anan. Nyeh. Nyi Komala seuri. Asa mingkin geulis katempona ku Kang Anan mah. Celepot. Nyi Komala nyium bibir Kang Anan. Teu bisa nolak. Kang Anan malah males ngenyot bibir wanoja geulis anu keur ogo ka dirina. Silih ledot, silih kenyot, nepi ka antukna mah angkleung-angkleungan ngambah sagara birahi anu dipapaes ku umpal-umpalana lambak kabagjaan. Para wargi sadayana, lumayan lila antarana Kang Anan jeung Nyi Komala engguning nyacapkeun birahi teh. Nepi ka antukna mah duarana ngalempreh nyesakeun luut leetna kesang jeung hegakna ambekan. Kuring puas pisan. Saumpama kuring keur hayang, mangka dina keur kaayaan kumaha oge. Maneh teu meunang nolak sarenan. Jeuk Nyi Komala mangsa keur make deui papakeanana. Ujuk sumangga Nyai. Alus. Alus sarna. Minangka buruhanana tuh bawa ku maneh duit dina kantong anu itu. Sok bawa. Nyi Komala nunjuk kantong kulit anu aya di juru eta rohangan. Hatur nuhun pisan Nyai, hatur nuhun. Junggra cokot. Sarta langsung mulang ka imah sarna. Mangga Nyai, mangga. Tapi abdi teh bade amitan heula ka bagoda Nyai. Nyahayu atuh. Sakalian ku kuring dianteur, ari rek ka bagoda heula mah sarna. Geus kitu mah guragiru Kang Anan make deui papakeanana. Sanggeusna ngajingjing kantong kulit anu aya eusia. Kang Anan ngagedig ninggalkeun eta rohangan. Dituturkeun ku Nyi Komala. Sakaluarna Kang Anan jeung Nyi Komala dumadakan kaayaan guha teh jadi poek siga samemehna. Kumaha geus hasil atawa acan sarnan? Tanya Bah Goda sadatangna Kang Anan siga nu ngahaja ngadaguan di buruan imah. Hasil Bah, bilih Abah bade ngala ieu bade nyanak artosna nyamang enggak ada seueur Bah. Mang Anan ngasungkeun kantong kulitna. Teu hayang anu kitu Abah mah deuleuh. Kope bawa ku maneh. Abah mah hayangna oge caumuli. Tapi engke deui lah. Saumpama maneh pareng ulin deui ka dieu nya, mawa caumuli. Oh, mangga atuh Abah pami kitu mah nya. Dibujeng enggalna we, ayeuna mah abdi saja amitan Bah. Nya, jung. Gramulang ka ditu. Geus kitu mah Kang Anan ngagedig ninggalkeun Bah Goda jeung Nyi Komala. Garak-garak cirihil Bah Goda jeung Nyi Komala saleuseurian bangun anu ngareunah pisan. Urang tereh boga katurunan Kakang. Jeuk Nyi Komala bari neuteup ka Bah Goda. Alus Nyai, alus. Sangkan bangsa urang aya panerusna. Muhun, geus teu sabar kuring mah Kakang. Hayang geura. Ulah dituluykeun. Bah Goda ngantelkeun curug kana bibir Nyi Komala. Nyi Komala ukur imut meni ngagelenyum. Gep ragayeng. Nyi Komala dipangku ku Bah Goda.
murudei ka jero guha. Tapi nalika keur kitu ujug-ujug eleuh. Waktosna kabujeng Seep wadia balad atawa ofisial. Keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris tiasa dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.